hijibatuhum awliya ubadda yamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Emang berkarakter kabeh ge kos kitu tah, urang bae ka anak. Ceng, bener sia. Ulah kitu, emang geus boga kos kitu urang mah. Karakter bangsa, karakter agama seperti eta. Kajen jawara ge kajen jawara ye nyana keur maen gapleh set azan. Sarolat sia ulah nuturkeun aing. Tololnya. Aing geus salat, saya mun salat, salat bae geus sok kajen nuturkeun aing. Nyana mah terus bae. Saya naon nonton aing salat kan itu. Tampiling siapa yang begagah. Tolol. Aing ka batur ditahan ka surga aing nyana ngagedibur ka neraka, blong kan. Tapi eta ya muruna bil ma'ruf, aya bae ta. Iya bae. Tuh. Nah, eta teh yang muruna bil ma'ruf. Ngariung papatan nya teh, main gaples. Awas ya, sing jujur sia mainna. Ku main ge teh jujur, goblok. Sakjana mainna sing jujur sia sing bener. Mana aya main bener? Ku mainna ge teh bener. Da eta teh. Eta ngomong geus kitu kan ya ngaranna eta yang muruna bil ma'ruf. Tuh, kebel-kebel banyak lagi urang sok mararaen bae ye urang mararaen bae ge sana menang seleweh sakjana. Nyana kene nu ngomong. Nyana teh bari nyana nu ngomong takara dia bae geus bari ngarokok. Ieu urang main bae sana meleh sana menang ya sakjana. Nu menang mah juri sakjana. Nyana kene nu ngomong goblok geu. Isuk mah main deui. Ya Allah, ya Rabb. Ge emang cenah kiai osok main ke nyahoan kos kitu. Sial dongeng ka aing. Kulon ka aing nganggap main. Ai balak-balak genep bae mah tuh Tah Haji Pendi guru aing. Tolong. Nah, ye. Ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ya. Memang jadi karakter agama, masyaallah. Hebat tadi urang. Wae, tadi masjid dan naon ada tadi naon? Muludan, muludan. Heeh. Ji, ira itu muludan engke tanggal 12. Ji, bener oge nya ngagungkeun ka Kangjeng Nabi. Heh, bejakeun aing nyumbang 10 dus. Maca selawat ti lo. Salat ti lo. Ah, 10 dus bejakeun gitu. Emang sia muludan make nyumbang sagala emang sok salat. Dia tuh salat ba salat, urusan nyumbang mah nyumbang. Ji, malah maka babaturan aya sia nyara rumah muludan, muludan, ayo. Eta ngaranna ya muruna bil ma'ruf. Ayo, ayo geura, ayo. Aing geus 10. Ayo sia. Ayo, ayo geura. Sumbang geus sia. Kadahanan sia ku ngahadiran nyumbang-nyumbang. Eta ngaranna dakwah eta nya. Eta ya muruna bil ma'ruf. Ji, atuh di urang mah jawara ge ka saralorga. Jawara ge ka surga jawa ya muludan mah nyana nyumbang. Nyumbang nya ge. Bododos ti aing. Beres. Geus pas, geus beres nyumbang. Datang nya gadenya. Eh berkata weh. 10 dus sebarang duit berkatna leuwih 10 dus goblok teh jawara. Tapi nu jelas peduli di urang mah. Di urang mah geus kada ditu. Coba ge. Hebat da di urang. Eta berkarakter ta. Ya, ba'duhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masyaallah. Wa yuqimuna shalah. Jeung laksanakeun salat ialah karakter mukminin jeung mukminat. Wa yutuna zakat jeung ngaluarkeun zakat. Salat mukminin mukminat. Hayu geus salat. Ulah ngomong-ngomong salat ka aing sia bae heulana. Hayo geus salat. Salat. Jana mah henteu. Engke saminggu sakali Jumat ditukar. Deureuh tapi masih kene. Masih kene aya. Geus pangkat. Eta hadir eta kos kitu teh. Aya anu sajumah, dua jumah, tilu jumah, opat jumah, lima jumah, genep jumah henteu nyana. Oke, geus aya 5 bulan karak jol. Ku urang dinya ge pajar tamu, ku urang dinya. Pajar tamu. Ku carang-carang ka masjid. Ku tatangnya ditanya, bapak di mana? Goblok di mana? Aduh, kaler, tolol. Orenganan carang. Ah, di dek bulan karak. Wah, air lebaran mah diharap.
lebaran mah samping anyar, baju anyar, wow, sajadah anyar, wow, bebas lebah anyar. Batu, si isuk ayo lebaran, sholat sia, sholat, ayo. Masya Allah, itu dakwah tanya nata. Bayu kimana sholatnya setahun sekali. Ih, deres, muncara kuburan, itu Tangerang. Ya. Ayo sholat udah setahun sekali, ayo genep bulan sekali, ayo tilu bulan sekali, ayo sejumah sekali, itu. Ya anu biasa nu penting wa yuqimunash shalah. Jaca kula mah cekula ye urang kula nilik jawara bae jawara di urang di dieu jabar urang haji jawara ge berarti kat iman aya miman sagera jawara tuh nu di ditu kemunggah haji nu di ditu munggah haji nu di dieu munggah haji berarti kan nya ngajawara ge tamah perusahaan. Itu perusahaan teman. Ya aja lo hati nama iman. Lihat sama kos orang Pandeglang. Pandeglang mah kos gitu. Orang Pandeglang mah pan. Ngomong lagi lain deh iman yang nama. Gedak. Aduh. Perusahaan ibadah. Ibadah. Maling mah teman. Pan teman. Perusahaan orang. Sial tuh orang Pandeglang. Aduh ibadah. Ibadah lain deh ke pangeran. Maling mah teman. Pan produksi. Bareng gelang mana mer? Nah, iya tahu. Yoki bunuh sholat, wayu tunas zakat. Waya nggak zakat, nggak zakat hampirlah diurang. Doh, nusara rugi jawara-jawara ge sholat tilok naon tilok. Dek lebaran mah bager. Dek lebaran mah beres ya nu, beres ya nu. Ayah nu bepeja kadinya. Ah, mulan si anu can kau boleh sampai. Ya, karunya amat. Berikan. Sholat ke tiloknya. Tapi barahan, ayo belajar lebaran udah datang kan tuh baru gak sampai. Ayo, baju, ayo. Kita jalan, udah pun. Lalu mikiran jawara, udah kayak puyang. Itu puyangnya, man. Sholat, ilok, mabok, kosok. Tapi wayah lebaran bager. Ya tuh, kiai sebarahan, kabar BHS. Atau ku jawara, nu mabok. Sial, udah jawara, goblok. Atuh, tak iya. Itu udah zakat, puluh gak zakat kadang-kadang. Ya, ah, pemajikan anak. Aing mesti zakatan dan jangan fitrah. Bajakat, zakat, kena zakat anak itu enggak beh. Syamah. Padahal membatana mah kubil kene mabok. Zakat, ya teh lebaran, si ada udah datang kena zakat malah sorga sih. Ya. Buku mabok kene. Jawara, mata kurang laun. Lamun nyaritakeun seputar jawara aya seuri urang ge. Udah dakwah mah terus bae nyana. Ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wah itu dah zakat, yeah. Saya jadi orang mah ya, tak gawe, dagang, tunggu, limbah, maling, segala, kebal, ngesugi, saya datang ke kiai, assalamualaikum, ente di anu, dagang nang, limbah pula, anu bawah, dek nantu kadi, dek nanyakan segini, aku udah ngaji zakat, nanti jiwa bagus sih udah, nang malingnya dek di zakatan. Berarti kan hebat. Terus saeutik ya lah pelimbah nang maling tetap jadi tagen zakat. Masya Allah sakit itu kan parah ya. Kita karakter mukminin mukminat kok sekarang itu ayah bae tak. Masya Allah mantak. Wayah diajak bae kurang kuajen jawaran ajak bae. Kadang-kadang kita nak nyinyal saja lemak. Nyinyal pondok cuma. Nyinyal pondok di dinya ngehalangan main anjing. Ulah gitu. Ngomong jawara mah cowong. Ulah nyen pondok dirinya, ulah didengit aku kiai ulah. Terus dia tuh kajen nya namanya ana urang mah urang nyen bae. Kenyana liwat geus jadi teh pondok tolol meureun budak. Engke ngaharam-haramkeun main pan aing aya di dieu. Ngaharam-haramkeun mabok aing teu ngeunaheun de budak. Ulah tenang bae teh si kiai, hayu bae terus. Terus ge kebal. Budak aya nu ngaji eta. Aya cenah seberapa? Aya pada 10-an teu maju-maju teu budak. Kayak ku aing dititahan, goblok teu coba. Jawara mah kos kitu nu hatak jadi urang mah anu ya. Nyana untuk men mekal sampai ka dulur. Kulon teu dek ngaraji gara-gara mah kiai aya di urang naon aya di urang. Kulon dek teu dek ngaraji. Tinggal masyarakat bae puyang aing geus sia. Jawara mah emang kos kitu nu hatak. Kiai na kiai kudu teger. Biasa engke babali. Tung-tung nama tuh nu ngabangun masjid jawara, nu ngabangun pondok jawara. Eta kos kitu di urang mah.
Coba ge, lenget-lenget coba ge. Lenget-lenget kok sekarang itu. Asal geus nyana beta tandang maju. Ya siang bangun pondok kos kieu. Atuh geus ya mah ieu boro-boro ku angin ya mah. Ku hitut jerubu. Hehe, jawara mah ngomong sak cablakna sungut. Cek nya mah hitut jin meureun. Ngomong jawara boro-boro ku angin cek nya ku hitut jerubu kos kieu mah gede. Cek jawara mah kos kieu tuh. Gitu. Ulah kok geus bae mah sabaraha duit sih ge kos kieu. Gede kitu mah. Maknya di negara urang aya pondok jore kos kieu. Tah jawara mah asal geus koti kos kitu bae. Namuk nya nama. Pantiknya, saya tak pakai suluh. Ia kercerita, numantak teh iya Allah teh lain lalagaan tah. Diasupkan ke hati orang, ulah pakai lalagaan. Ba'duhum awliya uba'd. Beneran. Asal orang menyikapi na baik. Menyikapi na antep baik lah. Eta mah keur aya di dunia na. Tungguan, bulanan, tahunan, deleukeun ge. Seetik diurang diserang Panegelang Tangerang mah komo teu kudu dicaritakeun kukula ngaran-ngaranna akhir hayatna hampir husnul khotimah bae akhir hayatna jawara geledegan hampir husnul khotimah bae eta sodakohna sodakohna kana ngomong bari kos kitu bae kan ngerenyeng-ngerenyeng jawara mah bari ya udah kanaonan nyen majelis udah segala nyen majelis kos anu teu sapira teh kitu taun belum abek ngomong nama kos gitu tah tapi lama dek di belum ulah ya emang keur ngomong bae jangan nanti tawar nama kos gitu sudah 1 tahun 2 tahun 3 tahun kamu berat kemajuannya jadi, tapi aneh nak iya deh jawaramu aneh ayah keanehan seti lamun eta disumbang tak ku pemerintah tidak kan jawara Tangerang Serang Paneglang malah pak itu udah sumbang deh naon ki pemerintah sama itu jawara sih ayah imanan. Di jerona bagus. Jawara mana geraknya? Jawara mana anu daekin nyumbang ke kiaina, kiaina anu deket ke pamarentah. Teh, taruhannya celi. Kulang sedele di pasantren, majelis salim anu disumbang ke pamarentah. Teh daekin jawara. Embungan. Emang kajian kosdia nyumbang matuk anu asli. Yeh. Emang itu kayak itu asli sama bungku pemerintah sama kayak mustakmal be sial deh jawara ya kok kamu mustakmal sana gaul sama seperti jawaran tapi beneran itu aneh ayat aturan di lemburnya anak masih tadi sumbang punya anak kunan tak emang bong anak pemerintah anak sumbang segala pemerintah segala naon mendingan kan anu geus, mun bokana mah man makan man masjid anu mah asli. Teu dekat terapan ku pamarentah. Tak aya kos kituan ta model. Teu model ta jawara teh kos kituan, padahal menyana salat tilok naon tilok. Tapi wayah nek nyumbang pilih-pilih. Ya Allah. Kunaon ka? Ieu tah. Jadinya na geus sarua bae nek ngabuktikeun ba'duhum maulia ubad mukminin mukminat warenganan sawarehna nulungan sawarehna jaboga karakterna ge yang muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa yuti'una Allah wa rasulah jeung nurut ka Allah jeung rasulna masyaallah atuh jawara ka Mekah naonan datang ke kula doana unaon deuk Mekah deuk Mekah si gane di ditu bisa nampil sok nyinsiunan jeung pian atuh dilalaga atuh moal teh kana teh doana jadi kiai beun aman-aman di dituna aduh cenah teh sok dipe sok di nasihatan ku kula inget-inget besi pernah najong besi pernah mampiling geus cenah kiai geus diinget-inget pernah anu ditajong kukulan tampilin kukulan gitu geus moal teh lamun inget moal heeh barang datang ke Mekah teh ya bang ngotong bengkak sukuna nyana kieu we aing geus sebenarnya mah jang geus inget najong si anu jeung si anu pan ieu bengkak heeh nya masyaallah nelpon ka dia kula ya ieu doana kunaon bengkak suku eh deh sejak nasihat kukia ingin si nasihatan besi najong aja enggak beren najong pamajikan
Oh, tajan katobatan. Majikan pernah ditajong, masya Allah. Mengganding di bawah pemajikan anak. Tu minta hampura nyala kau jahing, hampura aku sih dah. Beres cabut. Nah, eta, masya Allah. Barang datang ke dia, najong deh. Ulaika sayarhamuhumullah. Kaayaan mu'minin mu'minat berkarakter anu ba'duhum mauliya'u ba'd. Eta teu sayarhamuhumullah. Bakal dirahmatan ku Gusti Allah. Kesimpulan nama mukminin mukminat mah ujung-ujung nama bakal nak kahujanan turka sorotku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha azizun sanyana Gusti Allah maha gagah saha anu bisa ngahalangan moal bisa tina ngaluluskeun janji jeung ancaman Allah. Hakimun tur bijaksana. Kebijaksanaan Allah la yadau syai'an illa fi mahlih. Tara nendeun hiji perkara lain dina tempatna. Pas nendeun dina tempatna. Wad'u syai' fi mahlih ngaranna hakim. Lamun khianat wad'u syai' fi ghairi mahlih. Nah, ieu mah dina tempatna masing-masing. Si eta kos kitu amalna kebijaksanaan Allah bakal dibere walasana kos kitu. Si eta kos kitu kebijaksanaan Allah bakal dibere kos kitu. Moal anu pagaweanana sakitu tetap ibalusanana leuwih ti pagawean moal tu ngaranana teu bijaksana. Bijaksana Allah. Ngan ieu tah ujung-ujungna mah ujung-ujungna sayarhamuhumullah. Kula mah sok ngapakuran Ahmad Zen. Jawara di pasar Kemis, mabok aya di nyana. Hohoak aya di nyana sagala aya di gaulna polisi mana nu teu wau. Jeung jawara Jakarta uararau. Nyana, tapi di akhir hayat ngaji ban ka dieu malam Jumat, ngaji malam Salasa ieu keur carita Salasa urang. Kabeh hambek. Ngaji di kebelah dieuna pohara. Tangan Allah mengendaki berarti dia kusul khotimah maot. Dek ngaji pan malam Salasa Senin tak kadi. Bisa siap ke pemajikan lagi. Siapkan baju ngaji. Gila tak. Hareranan kami ni. Jawara ngaji. Ngaji. Ngaji ngobrol pan jengkula di sini. Dek ngaji teh malam Salasa. Masya Allah. Ternyata Allah mengendaki lain. Nah itu kan husnul khotimah ku endek lagi kan lain lagi. Orang percaya ke ucapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang ditapakuran naon ieu? Sodaqohna. Jawara ge jeung ngabantuanana loba. Walaupun loba anu punyana di nyinyeri, loba lah ngaranana ge jawara, tapi sodaqoh jeung babantuna loba. Allah melihat karena sodaqoh jeung bantuanan husnul khotimah. Eta salah sahiji. Loba kula nyeritakeun jawara-jawara hampir husnul khotimah. Entek urang ngadoa mudah-mudahan urang kabehan baik anu ngararaji maupun anu teu ngaraji anu kadeuleuna ku hari ngajawara atawa anu henteu makomo mudah-mudahan aya dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala sehingga disalametkeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala di akhirat. Dosa-dosa urang kabeh dihampura, dosa dulur urang dihampura, bapak emang urang kabeh dihampura, sehingga dengan pangampura Allah, urang kabehan bebarengan menuju surga Allah di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.